Sifat baqo aya tilu kabehna, nisbi jamani hakeki katiluna. Baqo nisbi langgeng pedah dinisbatkeun kanu sejen dunya nisbat nu nyicingan. Baqo jamani pedah langgeng jamana, cara di sawarga mungkin ceuk akalna. Baqo hakeki nu mustahil ruksakna, langgeng Allah mustahil aya ruksakna.